Bismillahirrahmanirrahim. Babu man ari bab bartelakeun jalma jala anu ngajadikeun itu man fasal khatim. Kana mata ali fi batni kapihi dina beuteung dampal tampahna itu man. Hadasana sa Musa bin Ismail, hadasana sa Juwairiyah an-Nafi an-Anna Abdullah, hadasa nyeritakeun itu Abdullah ka itu Nafi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam istona'a eta ngadamel Nabi khotiman kana ali min dzahabin tina emas. Wa yuj'alu jeung dijadikeun naon fasahu matana itu khotim fi batni kafihi eta tetep dina beuteung pantampahna itu eta tetep dina dampal tampahna kangjeng Nabi. Idza labisa di mana-mana ngangge Nabi hukana itu khotim. Fasona'a tuluy nyieun sana sumanusa khawatiman khawatima kana pirang-pirang ali min dzahabin tina emas. Paroko tuluy naik Nabi al-minbaro ka mimbar fahamida muji Nabi Allah ka Allah wa asna jeung alam Nabi alaihi ka Allah. Faqala Nabi inni sanyana kami kuntu eta bukti kami eta istona tu ngadamel kami hu kana itu khatim. Wa ini jeung sanyana kami etala albasu mual make kami hu kana itu khatim. Panabada mangkamiceun Nabi hu kana itu khatim panabada tuluy miceun saha annasu manusa. Halaman 37. Qala sajuairia wala ahsibu jeung wala asabu jeung teu nyangka kami huka itu nafi illa qala kajaba ngadawuh itu nafi kana lafan fi yadihi dina panangan kangjeng Nabi al yumna anu katuhu. Babu qauli Nabi arba bertelakeun dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam layan qasu ulah ngukir jalma ala naqsi khatimihi netepan kana ukiran ali na kangjeng Nabi. Hadasana sa Musaddad, hadasana sa Hamad an Abdil Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta ittakhadha ngadamel Nabi khatiman kana ali min fiddatin tina perak wa naqasa jeung ngukir Nabi pihi dina itu khatim naon lafad Muhammadur Rasulullah. Wa qala sareng ngadawuh kangjeng Nabi inni sanyana kami ittakhadtu eta ngadamel kami khataman kana ali min warikin tina perak wata wana kostu jengukir kami pihi dina itu khotam naon lapan Muhammadur Rasulullah falayan kusanna mangka ulah ngukirnyaan sahadun hiji jalma ala naksihi netepan kana ukiranana itu khotam. Babun ari iya eta hiji bab hal yuj'alu nah dijadikeun naon naksul khotim ukiran ali salah sata asturi netepan kana tilu pirang-pirang jajar atau garis. Hadasani sa Muhammad bin Abdullah al-Ansari kola itu Muhammad. Hadasani sahabi bapak kami ansuma mahan anas anna Aba Bakrin radhiyallahu anhu. Lamas tuklapa samang-samangsa diangkat khalifah atau pimpinan itu Abu Bakar. Kata batah nyuratan itu Abu Bakar lahu ka itu anas. Wakana sareng bukti naon naksul khotim ukiran ali. Eta salah sata asuri netepan kana tilu pirang-pirang garis atau jajar. Muhammadun tegesna lapan Muhammad satrun hiji garis wa rasulun jeung lapan rasulun satrun hiji garis wallahu jeung lapan Allah satrun hiji garis. Wa zada jeung nambahan ni ka kami sa Ahmad hadasana sa Al Ansari qala itu Ansari hadasani sa Abi bapa kami an Sumamah an Anas qala itu Anas. Kana tos bukti sa naon khatimun nabi khatamun khatimun nabi alina kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta fi yadihi ayadina pananganna kangjeng Nabi. Wa fi yadi Abi Bakrin jeung aya dina pananganna Abu Bakar ba'dahu dina sabada Kangjeung Nabi. Wa fi yadi Umar jeung aya dina panangan Sayidina Umar ba'da Abi Bakrin sabada Abu Bakar. Fala makana maka samang-samang sabukti itu khatim eta Utsman di Sayidina Utsman jalasa tah ragrag itu Sayidina itu khatim lir Sayidina Utsman. Itu khatim ala bi'rin aris netepan kana sumur aris. Qala itu Anas. Fakhroja tuli ngaluarkeun itu Utsman al-Khatimah kana Ali. Faja'ala tuli ngajadikeun itu Utsman ya basu eta ulin-ulinan itu Utsman bihi ku itu Khatim. Pasakoto tuli ragrag itu Khatim. Qala itu Anas. Fakhtalabna tuli nyuprih ganti atawa neangan kami salah sata ayam dina tilu pirang-pirang poe ma Utsmana sarta Sayidina Utsman. Pananza tuli ngeduk kami al-Bi'ra kana sumur. Falam najid tuli temanggihan kami hukana itu Khatim. Babul khatim linisar bebertelakeun ali pikeun awewe wakana sareng bukti eta tetep ala Aisyah ka Siti Aisyah naon khawati mudzahab pirang-pirang ali tina emas.
Hadasana sa Abu Asim akhbaruna sa Ibnu Jurayj akhbaruna sa Al-Hasan bin Muslim an Tawus an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma sahitu hadir kami al-Ida karena salat Id ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pas salat uli salat Kangjeng Nabi qoblal khutbah dina sameme khutbah. Wa zada jeung nambahan sa Ibnu Wahab an Ibni Jurayj fa tatuli datang Nabi an nisa ka pirang-pirang awewe. Paja'alna tuli ngajadikeun itu nisa yaqina ngalungkeun itu nisa al-fatakho kana gelang wal khawatim jeung kana pirang-pirang ali pisau bibila dina pakaian Bilal. Babul qolai dari mamertelakeun kongkorong wa sikhob jeung sikhob. Siho tahu. Lin nisa pikeun awewe. Yani ngamaksud kami qola kila datan kana kalung minti bin tinanu atina anu seungit wa sukin jeung anu alus. Siho teh maksudna geula ai kalung anu seungit. Hadasana sa Muhammad bin Ar-Aroh hadasana sa Sumbah an Adi bin Sabit an Sa'id bin Jabir an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu Abbas qoroja geus kaluar sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumai dina poénan salat Id pas salat uli salat Nabi rakataini kana dua rakaat lam yusolli anu teu pernah salat Nabi qoblu dina sabah samemehna wala ba'du jeung teu dina sabahdana suma atatuli datang Nabi anisa ka pirang-pirang istri fa amaratuli marentah Nabi hunna ka itu nisa bisodaqoh kana sodaqoh fa ja'ala tuli ngajadikeun salmaratu istri tasodaqu eta gawe sodaqoh itu mar'ah bi khursiha ku antingna itu mar'ah wasihobiha jeung ku kalung seungitna itu mar'ah. Babusti arotil qolai dari pamertelakeun nginjemkeun kongkorong hadasana sa Isak bin Ibrahim hadasana sa Abda hadasana sa Hisam bin Urwah anabi Hisam ana Aisyah radhiyallahu anha qolat siti Aisyah halakat geus leungit naon kiladatun kongkorong li Asma milikna siti Asma. Pabahasa tuluy nyuprih sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pabahasa tuluy ngutus sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fitolabiha dina nyuprihna itu qolain. Atawa kiladah mufradna. Rijalan ka pirang-pirang lalaki fahadara tuluy datang naon as-shalatu waktu salat. Walaisu bari henteu aya itu nu kabeh atawa rijal ala waduin eta netepan kana cai wudu. Walam yajidu jeung teu manggihan itu rijal ma'an kana cai. Fasallu tuluy salat itu rijal wahum bari ari itu rijal eta ala goir wuduin netepan kana henteu wudu. Padakaru tuluy nyaritakeun itu rijal dalika kana eta kajadian di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pangsara tuluy ngalungsurkeun salah Gusti Allah ayat tayamum kana ayat tayamum. Zada nambahan Sahih Ibnu Numer An Hisam an Abi Hisam an Aisyah isti'arat geus nginjem itu Siti Aisyah min Asma ti Siti Asma. Babul kurti ari babertelakeun anting waqala sa Ibnu Abbas amaro marintahunna ka itu nisa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bisadaqah kana sadaqah baro aitu tuli ningali kami hunna ka itu nisa yuhawin mudar itu nisa ila adhanihim kana pirang-pirang antingna itu nisa wa hulukihinna jeung tegasna perhiasanana itu nisa. Hadasana sa Hajjaj bin Minhal hadasana sa Sumbah qala itu Sumbah akhbaro ni sa Adi qala itu Adi samitu ngadangu kami Sa'idan ka Sa'id ani Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam eta salat netepan Kangjeng Nabi salat Kangjeng Nabi yaumal Id dina poénan Id rakaataini kana dua rakaat lam yusolli anu teu salat Nabi qabla hadina samemehna Id wala ba'da hajang teu dina sabadana itu Id. Suma atatuli datang Nabi anisa ka pirang-pirang istri wa mahu jeung eta tetep sartana Nabi Bilalun ari Bilal. Fa amaratuli maretah Nabi hunna ka itu nisa bisadaqah kana sadaqah. Fa ja'ala tuli ngajadikeun salmaratu awewe talqa ngalungkeun itu mar'ah. Kurti kurtoha kana antingna itu mar'ah. Babu sihob anu mertelakeun kalung li sibyan pikeun pirang-pirang budak lalaki. Hadasana sa Ishaq bin Ibrahim Al-Handoli akhbarana sa Yahya bin Adam hadasana Waraqah bin Umar an Ubaidillah bin Abi Yazid an Nafi bin Jabir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi kuntu bukti kami eta ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pisukin di pasar min aswaqil Madinah ti pirang-pirang pasar Madinah fan saropatul ibudal atawa malengos Nabi fan saroptu tuli malengos kami atawa indit faqala Nabi aina eta di mana lukau ari budak leutik salasan kalawan tilu balik kalawan tilu kali. Kudu ngondang atau kudu manggil anjeun Al-Hasan bin Ali ka Hasan bin Ali. Pakoma teras datang atau ngadeg sa Al-Hasan bin Ali, Hasan bin Ali. Yamsi mapah itu Hasan bin Ali wa fi unukihi je bari eta tetep dina pundukna itu Hasan as-sihob ari kalung. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam biadihi kalawan pananganna Kangjeng Nabi hakada kieu. Faqala mangka isyarah Nabi Al-Hasan ka Hasan biadihiku panangan Kangjeng Nabi hakada kana kieu.
Patazama tuli ngarangkul Nabi huka itu Hasan. Pakola Kangjeng Nabi, Allahumma nun gusti ini sanyana kami eta uhibu mika cinta kami huka itu Hasan. Pauhibba maka muga mika cinta gusti huka itu Hasan. Wa ahibba jeng mika cinta gusti man kajal mayuhibu anu mika cinta itu man huka itu Hasan. Kola sahabu Hurairah, fama kana mangka teu aya sahadun hiji jalma ahabu anu ahabba anu mika resep anu mika cinta kami ilaiya mungguh kami minal Hasan batan Hasan bin Ali. Ba'dama dina sabada perkara kola anu ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka na perkara kola anu ngadawu Kangjeng Nabi kana etama. Babul mutasabihuna riba bertelakeun lalaki anu nyarupaan binisai ka pirang-pirang awewe, wal mutasabihat jeung awewe pirang-pirang awewe anu nyarupaan birijal ka pirang-pirang lalaki. Hadasana sa Muhammad bin Bashar, hadasana sa Gundar, hadasana sa Sumbah an Qatadah an Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas. Laana geus ngalana sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutasabbihin ka anu nyarupaan kabeh minarijali ti pirang-pirang lalaki binisa ka awewe, wal mutasabbihat jeung anu nyarupaan kabeh minan nisai ti pirang-pirang awewe birijal ka pirang-pirang lalaki. Tabah geus nuturkeun hukana itu hadis sa Umar akhbaro nyaritakeun na ka kami saha Syu'bah. Babu ihrajil mutasabbihin ari bab mertelakeun ngaluarkeun anu nyarupaan kabeh atawa lalaki anu nyarupaan kabeh binisa ka awewe minal buyuti ti pirang-pirang imah. Hadasana Samu'an bin Fadlah, hadasana sa Hisyam an Yahya an Ikrimah an Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas laana geus ngaranna sa Nabi sallallahu alaihi wasallam al muhnisin kanu nyarupaan kabeh minarijali ti pirang-pirang lalaki wal mur wal mutarajilat jeung pirang-pirang awewe anu nyarupaan kabeh minanisai nyatana ti pirang-pirang awewe. Wakola sareng ada ukang jeng Nabi akhriju kudu ngaluarkeun aranjen kabeh hum ka itu nu kabeh min buyutikum ti pirang-pirang imah aranjen kabeh. Kola itu Ibnu Abbas. Pahroja tuli ngaluarkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fulanan kasih anu. Wakhroja jeung ngaluarkeun sa Umar Sayidina Umar fulanan kasih anu. Hadasana sa Malik bin Ismail, hadasana sa Zuhair, hadasana sa Hisam bin Urwah. Anna Aroh akhbaro eta nyaritakeun itu Aroh ka itu Hisam. Anna Zainab na Abi Salama akhbarot nyaritakeun itu Zainab huka itu Aroh. Anna Umma Salamah sanyana Umma Salamah akhbarot nyaritakeun itu Ummu huka itu Zainab. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana eta bukti sanyana Nabi indah eta tetep disandingkeunana itu Ummu. Wa fil baiti jeung eta tetep di imah mukhannasun ari aya banci. Bencongnya. Faqala Kangjeng Nabi li Abdullah ka Abdullah akhi Ummi Salamah tegasna dulur lalakina Ummu Salamah. Ya Abdallah, ya Abdallah, in fataha lamun teama putuh atawa mutuhkeun Allah lakum pikeun aranjeun kabeh godan dina poe isuk atau ipaka negeri Taif, pa ini sanyana kami adulu etarek nyarita etarek nuduhkeun kami kakak anjeun ala binti Goilan ka anak awewe na Goilan. Pa ini hada sanyana itu bintu Goilan eta takobalan yang harup itu bintu Goilan biarbain biarbaa ku opat watan biru jo watu watu da biru jeung nukang itu Ibnu Goilan bisaman ku dalapan. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulanna ulah ngasupkeun nya anaran jeung haula ka itu nu kabeh atawa ka itu bintu Goilan alaikunna ka aranjeun kabeh. Qala sa Abu Abdillah tukbilu ari nyang hareup biarba'a ku opat watud biru jeung nukang yakni ngamaksud Nabi arba'a ukanin kana opat pirang-pirang tilepan ukani batniha tuh kana opat pirang-pirang tilepan beuteungna itu binti Goilan pahia mangka ari itu bintinya. Tuk bilu etan yang harap itu binti bihinaku itu arba. Wakauluhu jeng ari dawuhan itu Abdullah watadbir watudabir bisaman kudalapan yani ngamaksud Kangjeng Nabi atrofa hadhil ukan kana pirang-pirang tungtung ia tilepan al arba anu opati anah karena sanyana itu ukan eta muhitotun anu nutupan bil janibaini kana dua gigir atalahiko sehingga ye napol itu ukan nusa jenma aya nurujuna teh kana binti Goilan mana wae nu ngeunaheun. Wa qauluhu jeung ari dawuhan itu Abdullah watud biru bisaman yakni
geusnya. Wa inna maqala jeung pastina ngadawuh rawi bisaman kulafad saman walam yakul jeung teu ngucap itu rawi bisamaniah kulafad samaniah wa wahidul atrob karana ari mufradna lafad atrob wa huwa jeung ari itu wahid eta zakarun mudzakkar lianahu kana sanyana kalakuan lam yakul eta henteu ngucap itu rawi menen salah Lianahu karena sanyana itu rawi lam yakul eta tengucap itu rawi sama niyata atrob karena lafad sama niyata atrob. Babu kosisari bari bamertelakeun ngadawung kumis wa kana sareng buki sa Umar Sayidina Umar yapi eta micen itu Sayidina Umar saribahu kana kumisna itu Sayidina Umar hata yungdaru sehingga yang ditingali itu Sayidina Umar ila baya diljildi kana bobodas kulitna itu Sayidina Umar. Wa yahulu jeung nyandak itu Sayidina Umar hadza ini kana ieu nu dua yani ngamaksud Sayidina Umar baina syarib antara kumis walihiyah jeung janggot lamun teu ngingu kumis ngingu janggot lamun teu ngingu janggot ngingu kumis. Ada sana saha Al-Maki bin Ibrahim an Handalah an Nafi qala it qala saha ashabuna pirang-pirang ashab urang sararea an Al-Maki katampi ti Maki an Ibni Umar radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi minal fitroh eta tetep tina kasucian kosus syarib ari ngadawung kumis. Hadasana saha Ali hadasana saha Sufyan qala saha Zuhri hadasana saha hadasana hadasa nyaritakeun hadis itu Zuhri naka Abi Saraya an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah riwayatan kana hiji riwayat al fitratu ari fitrah eta khomsun lima au khomsun minal fitroh atawa lapad khomsun minal fitroh khomsun ari lima eta minal fitroh tetep tina fitri fitri di tina kasucian tina fitrah. Al-hitan tegasna hitan dihitan wal istihdadu jeung nyukuran bulu kempung wanat pul ibeti jeung nyabutan bulu kelek wataklimul adbar jeung ngeureutan pirang-pirang kuku waqasus sarid jeung adawung kumis. Babu taklimil adbar ari babertelakeun ngeureutan pirang-pirang kuku hadasana sa Ahmad bin Abi Rajah hadasana sa Ishaq bin Sulaiman qala itu Ishaq sami tu ngadangu kami antola ka antola anapi kata biti napi an Ibnu Umar kata biti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta pola Kanjeng Nabi miral fitrah eta tetep dina sawarina fitrah hal kul anat ari nyukuran bulu kempung wa taklimul adbar jeung ngeureutan pirang-pirang kuku wa qasus syarib jeung ngadawung kumis hadasana sa Ahmad wallahu a'lam.